Kadua jama ngalaman diramekeun ku jama DT dina waktos eta jama di khitan. Rame. Disunatan, disundat, cek basa Sunda ba disundat teh, disopak lodong hartina teh. Rame kening sok lamun kerja khitan kadang-kadang pangonangkeun grup kosida. Adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau kan dikhitankan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai amal ambia yang dikasih Allah tersebut Khalilullah. Teng tong teng tong teng. Iwan Palas masuk di lagu kun, sunatan masal, hersah, hersah. Ditonton orang berjubal-jubal, banyak yang hilang sepatu dan sandal, catanya rame. Nuka tilu jama ngalaman diramekeun ku jama DT dina waktos eta jama ditikahkeun. Rame deui bae. Kadang-kadang pan ti isuk-isuk geus lamun anu nikah geuning ti isuk kene geus rame, ti dua peun kene geus rame, prung ke resepsina rame. Sajaba ti mawa kado jelema mawa gado. Kadona dibikin, kadona dibikin, ngok, ngok. Tuh gitu pan. Betingna kadang-kadang pan ngonang mubalik, ngonang grup kosida. Aduh senangnya pengantin baru, lalala, lalala. Duduk bersanding, bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri. Tersenyum simpul bagaikan bidadari. Aduh senangnya menjadi pengantin baru. Teng tong teng tong teng tong teng. Opat ngalaman jalma diramekeun ku jalma deui teh dina waktos eta jalma maot. Pak Jujun maot rame jelema. Ngan ulah ayeuna mah atuh keur ngaji kitunya doakeun sing panjang umur amin. Amin. Jadi kabeh ge jalma teh rame ngalaman opat kali bidi diramekeun meureun mun panjang umurna teh pikeun ka bisa dikhitan bisa dinikahkeun opat kali lamun orok mah meureun dua kali ngalamanana. Ngan rata-rata jalma panjang umur opat kali ngalamanana. Ngalamun ditaros ku simkuring anu hadir ibu-ibu bapa-bapa di tempat. Kinten-kinten diantawis anu opat kali diramekeun teh nupang raos-raosna diramekeun nomor sabaraha? Nomor tilu. Nomor tilu. Kayak curiga nu ngajawab teh bujang ieu teh. Lamun bujang nu ngajawabna curiga di mana apalna eta? Mesti diselidiki. Di mana-mana lamun ditanya nupang rame-ramene diramekeun pang nikmatna nomor tilu ngajawabna teh waktos ditikahkeun. Paingan atuh aya dalil al-farhu farhul urus wal waj'u waj'ud durus. Ari nupang bungah na jalma teh di mana jalma keur oleng panganten, ari nupang nyeri na jalma di mana keur nyeri huntu. Keur nyeri huntu mah aya dagang kaos di luar karaos, nya hayang nampiling we. Kitunya. Tah ieu.